Tuh. Batur nu ieu mah euy. Wah. Buyum teh mah euy. Embung ah. Ah sok. Sing jauh, sing jauh. Sing jauh. Ada masing-masing nguseup batur ge. Maunya nulungan, maunya nulungan batur. Aduh. Nu beureum di ala nu hideung di ala deh kah. Aduh, ini pageh kieu euy. Ya, oh. Nyepak ngagorer ku aduh. Kuat kuat ka nyampak ngagoler cenah ku kumbul. Aduh, teu kabarita duh. Aduh. Oh. Tadi panorama di pupuhan wae di kulon dah. Rame tuh di nu rakit ge. Nyalip aing di tikungan. Nyalip tikungan euy. Ah, benar euy. Mah. Pasti kadari udah diawur wae ti. Oh. Sok we lah alaan. Nah, uing bagian ieu we nya dio. Bukit pinuh hoyo. Lapak. Waduh, ieu. Kuat kok ngeceng jereng kieu juga. Wayang ngarusup. Aduh, itu euy. Ambu-ambu nepikeun ka kieuna ieu. Oh. Ieu mah euy bener ngaruseup teh. Tuh. Hareup ge. Balik deui. Balik. Sok jar buli ka dieu ye di Ancol ya, Ancol Cipaku. Ngaruntul resep nguntul malah nih para panasan. Medem apa nama ya? Pas nyoblos teh medem. Cai naik terus gerak. Oh, kleng, etah etah jadi teh mah. Ya ada tengah masih kena ngerenyad. Eta. Eta enggeus, aduh. Ah. Sareng hos deui teh nya. Oh. Sama dan urut kemarin nya nu sawah nambah dinya mah. Posisina nu ieu mah urut dariuk tah asa nambah di mah nya. Sawah keneh itu mah tuh. Heeh. Pasti nagawir ieu ya. Heuh, urut dariuk teh beh dinya. Tugan ieuna, tugan sawah. Heeh.